أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Alhamdulillahi rabbil alamin. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqumus sa'atu hatta yubadul ilmu wa taksurul zalazilu wa yatakarrabuz zaman. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, panitia yang sudah menyelenggarakan pengajian pada pagi kali ini, alhamdulillah, tidak henti-hentinya kita mengucapkan syukur kepada Allah di saat kita duduk di atas tanah yang tanah ini tidak pernah terbayangkan oleh kita suatu saat. Mungkin yang kita dudukan ini, yang kita duduki ini tidak seperti yang kita inginkan, adalah tanah-tanah yang retak ketika Allah pada di waktu-waktu yang kita tidak tahu, Allah akan mengguncangkan bumi ini. Urang mah alhamdulillah Pak, anu di Cianjur mah bujeng-bujeng mikiran pengajian model urang kieu. Kenapa? Untuk berpikir dirinya saja untuk hari esok, yang setiap hari selalu ada lini-lini, aya gempa-gempa, walaupun kekuatannya sedikit, tetapi bagi mereka cukup mengganggu pikiran, dan mungkin secara spiritual pun mereka sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Ibu Bapak alhamdulillah, urang sadayana tepang di dia, mudah-mudahan ini akan menjadi sebuah ibrah bagi kita semuanya. Hadirin yang dimuliakan Allah, pada kesempatan kali ini kita akan membahas sebuah hadis yang nanti akan melatar belakangi kenapa munculnya kejadian-kejadian yang bertubi-tubi. Ayeuna teh usum anu ngarantunkeun Bu berjamaah kitu teh. Ya, nuju beres salaljo bola tinggalnya. Kemudian di Korea nu ngantunkeun ayeuna di Indonesia. Kemudian ini hampir semua kejadian-kejadian ini berjamaah kematian. Nah, ada sebuah hadis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau menyampaikan an Abi Hurairah, dari Abu Hurairah, qala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, la taqumus sa'ah, tidak akan terjadi kiamat hatta yubadal ilmu, satu ketika dicabutnya ilmu, yaitu biqabdil ulama, dengan diwafatkannya ulama-ulama, dengan diwafatkannya ahli-ahli ilmu. Urang teh ieu teh berurutan saatos kiai nya Ustaz Aceng almarhum ngantunkeun disusul Bu sadeasana aya gempa. Itu nyambung gitu Pak hadis teh. Ya Allah, ini kita diperlihatkan sebuah kejadian yang sangat luar biasa ini ya. Beliau meninggal dengan membawa segudang ilmu. Kemudian kita sebagai penerus-penerusnya juga harus bisa meneruskan bagaimana agar menjadi jariah bagi beliau. Secara khusus saya mengucapkan takziah, mudah-mudahan apa yang beliau sudah kontribusikan sehingga mendidik kita ibu bapak, walaupun tidak pernah bertemu langsung secara begini, tapi pengajian-pengajian baik dalam video dan buku-buku beliau jadi jariah bagi kita. Doakan beliau husnul khatimah dan dimudahkan surganya bagi beliau. Insya Allah secara khusus kita berdoa, mudah-mudahan doa ini pun sampai kepada kita semuanya. Jadi ulama dicanangkan Bu tinggal mata kudu dijagi ahli ilmu teh non margina, ku bapak dijagi ilmuna, ku ibu dijagi ilmuna, engke teh jadi ustad teh katinggal Pak nya sarehat ustad teh nya. Walaupun sebetulnya waktu maut mah terus ditangtukeun, ngan ulah nepikeun ka unggal jadwal pengajian riuh. Unggal ditelepon keur batuk. Ustaz ieu jadwal di Masjid Al Ikhlas. Cenah ieu keur batuk eureun-eureun geus 3 poe. Eueuh nu ngubaran jamaah teh. Cek jamaah teh, cek ngasehat we atuh cenah lain bawa ka dokter. Ya. Telepon deui teh 3 poe, Ustaz kumaha atuh liren batukna adona mahan teh 3 kali jadi genep.
Oh gitu cenah. Mudah-mudahan atuh cenah Nabi handi gitu. Nah, cing teh nya. Tapi ibu kalau berpikir kita ingin menjaga seorang ahli ilmu bagaimana? Sampai ada yang mengatakan, Ustaz, teu damang di mana wae, Pak Kiai teu damang di mana wae, bade dirawat di kelas naon, tong diemutan ku abdi di tekel sadayana. Da can kadenge eta teh. Nya. Nah, kadang-kadang di damang pun nangge BPJS gitu. Ngadon titah daftar BPJS kira ka Ustaz teh. Lain segi sok tong ngemutan Ustaz bade naon bade lanong nu sabaraha wae ge cenah. Bade kemudian bade rumah sakit kelas naon wae ge mangga. Ustaz mah nu penting macing sehat. Sigana Pak Ustaz teh regreg gering teh. Nya, mah mikiranna naon atuh? Nya lain Ustaz Ucu ya mah. Nya, Ustaz Ucu mah doakeun cing sehatnya. Kusadayana, iya mah bilih aya gitu. Kenapa? Karena nanti ahli-ahli ilmu yang berada di kampung-kampung yang akan menyampaikan materi, ini kan harus dijaga Pak oleh kita. Ya, dijaga oleh kita. Maka kelamun aya ustad-ustad anu di kampung ngeusi acara Bu Masjid Ar-Ralit, itu yang sebetulnya harus kita jaga. Kenapa? Karena mereka pun harus memiliki sebuah kekuatan. Jadi rek dakwah teh regreg naon sababna? Geus kacumponan keluargana, tos kacumponan dirina, nepikeun ka anjeunna teh dakwah teh pol hatena. Ulah nyut-nyet jeung mikiran domba. Ya, anya da sungguh saya rancangan. Ustaz abdi mare ngajar teh nah, bari ngadodorong naon roda cilok. Teko prek merangkeun sahadis aya nu mang meuli jeung ga ku budak disebut emang ku jamaah dibari disebut ustaz. Da bari dagang cilok atuh Pak. Bukan tidak boleh, tetapi apa? Coba Bu perhatikan. Nanti kalau ulamanya itu diwafatkan oleh Allah, kan ical jeung ilmuna. Mungkin saja ilmu beliau ini masih banyak di dalam otaknya yang belum dikeluarkan untuk kita. Ngan kabujeng ku Allah dibantun. Tetapi tetap Pak, walaupun kemudian ilmu-ilmu tidak pernah diserap oleh kita semuanya, banyak yang kita harus dilakukan untuk menjaga ahli ilmu. Naon margina lamun ulama geus samaraot eta teh kiamat tere deukeut. Sabab engke mah nu mere fatwa teh nu barodo. Nya engke mah nu barodo. Gimana hukum ini? Hukum itu mah yang ini boleh, yang ini boleh, yang tidak boleh menurut sholat subuh. Itu nanti sholat subuh untuk kudu diterangkan ke ustaz atuh Pak, lu gitu mah. Justru orang bertanya bagaimana hukumnya yang jelas dari Nabi, begitu kan? Kenapa ataupun ustaz katanya bagaimana hukum istri masa idahnya berapa bulan? Sabaraha bulan we asa ulah bagian. Aya nu kitu ngajawabna teh. Atau kucing pugu, atau berapa bulan istri harus menikah, atau harus apa masa idahnya ketika ditinggalkan mati oleh suaminya, jelaskan ku dalil. Apabila dicerai, jelaskan ku dalil. Jadi engke mah nu ngajawab teh lain ahli ilmu. Sabab ahli ilmu na dicabut ku Allah, engke nu ngajarawab al juhala jalmi nu barodo. Maka alhamdulillah Pak, kita memiliki pesantren-pesantren, madrasah-madrasah yang mencetak nanti generasi-generasi. Kemudian meninggal satu ulama sudah disiapkan oleh beliau. Sadaceng sudah menyiapkan potensi-potensi yang luar biasa. Anggota-anggota Dewan Hisbah, anggota ulama-ulama, ustaz-ustaz Pak, yang sudah disiapkan untuk mengganti dan melanjutkan jariah ilmu beliau. Alhamdulillah, ini mau membuat madrasah sok. Ibu untung di Pelong Hungkul. Tuh senang namanya nyarios namanya aya bata, jeung namanya aya batu. Sareng keusik sakieu. Terus aya semen namanya aya sasak cenah eta ge can ka dieu cenah. Engke teh ngacung gini, di abdi semena, di abdi keusikna, di abdi batahna. Abdi mah teh gaduhna naon, gaduh tanah ge sok sakitu we. Eta keur ngajaga ahli ilmu. Kartos. Sok Ibu, Ustad, kitu we. Haban we, Ustad ari di Paroto haban. Nya gerahabana di Paroto ka usah teh ada tempo gering ibu teh geura disugan emut aya lain ibu urang dieu lain urang dieu insyaallah teu pati beda. Jadi kita harus saling berdoa, jaga ulama, jaga ilmunya, menjaga ulama adalah menjaga ilmu. Dan ini yang pertama. Yang kedua, kata Rasulullah di antara ciri kiamat adalah apa? Wa taksul jalazil, apabila bumi diguncangkan oleh Allah.
Beletuk di dia, beletuk di dia, beletuk di dia. Punten Bapak Ibu, dugikeun ka jamaah. Pilih aya nu posting. Oh, senar kejadian di Cianjur, karena di Cianjur ini katanya banyak ini. Ada yang LGBT, ada yang maksiat, ada kemusyrikan. Entong gitu. Jangan begitu. Kenapa? Karena belum tentu daerah itu begitu, Pak. Kenapa? Karena kita harus pahami dulu. Anu kamusibahana mah nyeri hate ngadanya eta teh. Nah, sana ada pantesannya ku Allah teh sana tinggali keur diazab dan didinya teh loba entong kitu entong. Saya ngomong ini asli Bu, kenapa? Karena yang kena musibah ini belum tentu dia nikmat, belum tentu dia itu ngadenge eta teh asa kabentar gelap. Dan ku urang oh pantesan atunya ku Allah digempakeun da geuningan cenah ieu beritana ku urang teh di-share deui ka batur ulah waka, Pak. Kenapa? Kita harus cerdas memahami keadaan. Dalam ngadanya, kalau betul maksiat itu buating diurang dileuwih loba maksiat. Lamun Allah bade milik itu tuh aya Bu daerah anu tenang anu teu percaya ka pangeran mun ere ge ku Allah dikeluarkeun. Kenapa? Karena mensikapi gempa musibah dalam Quran harus 3 poin. Tong waka dipukul rata ku ibu teh ku bapak, tong waka dipukul rata ini asa garare teh urang teh keur mah nyumbang henteu geura ngadon terus ngeseran anu karitu kah ieu teh cenah begitu ieu teh begitu. Belum tentu Pak, belum tentu. Kenapa? Karena kita harus paham dulu keadaan ini. Kita harus paham. Mohon maaf ibu-ibu, bapak-bapak ya, saya terangkan ini karena berseliweran begini yang menerangkan tingkat kemusyrikan, tingkat LGBT, tingkat dia anu ngalamanana mah buating teu kitu. Ulah wakakeun we, tahan heula. Model ibunya dikantunkeun ku caroge. Disumpingan ku ibu-ibu, ibu cing sabar. Engke ge digantian ku Allah kudu anu langkung kaset. Ulah waka nyari teu buating nu ka alamana mah beda deh. Nya ge rumeuk tah anger we bogo. Cantang tuh diganti ku nu ganteng ge Pak bisa jadi kabubaran. Ulah nyarios keun we heula. Antep. Kenapa? Kita belum tentu apakah dia siap. Bapak ge sami, Bu, dikandunkeun ku bojona. Pak keduyosna. Nu atos mah atos tong dipikiran. Keun makan mani kamari teh meureun Allah teh nyaah ka bapak teh naon nu kamari rudet teh diganti meureun kudu leuwih soleha. Kade Bu, mun ibu nyarios kitu bapak nyarios tantang tuh anu ngalamanna mah kitu. Kenapa? Kade da teu enteng eta, teu enteng. Makanya saya menyampaikan di sini, apabila ada postingan yang itu melatar belakangi informasi yang tidak jelas, maka jangan membuat jadi jariah yang salah begitu aja. Tenden heula. Apa Ustaz? Pertama, Allah kasih musibah itu karena satu di antaranya di Quran. Satu, wa ukhrijatil ardu asqalaha wal ardi datis sod'i. Karena geografis daerah itu emang rawan gempa. Emang rawan gempa Bu atuh. Naon margina lamun aya di daerah eta wayahna we daerah nu eta mah anu ku Allah datis sodei. Kemudian wa ukhrijatil ardu asqalaha. Asqalaha teh mengeluarkan magma, keretakan bumi sangat dominan. Itu ada negara-negara yang emang sudah ada nan jelema hirup di dinya ya wayahna eta mah kudu siap resiko nu eta. Dan Indonesia termasuk. 1 Turki Pak, 2 India, 3 Cina, 4 Jepang, kemudian 5 Italia, kemudian Indonesia. Ini adalah negara-negara yang emang secara geografis rentan begitu. Turki mah tahun 82 itu 850.000 orang meninggal dunia karena gempa. Kalau 10 detik lagi itu Bu terjadi gempa, itu setengah Turki habis itu Pak. Ku Allah dilirenkeun tos ngantunkeun 850.000. Di Cina 2 kali nu langkung ageng. 385.000 itu tahun 1556 dan 180.000 orang meninggal itu tahun 1976 itu di Cina. Kemudian di Jepang 100.000 orang Pak tahun berapa? 1923. Kemudian di Italia ini juga ada. Kemudian di India 180.000 orang. Indonesia 2004 pernah terjadi gempa lalu tsunami 24.000 orang meninggal dunia. Kunaon Ustaz? Daerah na wayahna urang mah da emang kieu nya urang mah wayahna kieu rek pindah ka mana sok Ustaz disarieun cenah mama cenah di Indonesia kamari cenah banjir ayeuna gempa cenah rek ngalih we cenah di Indonesia rek ka mana mah rek ka Garut baru kana Garut lain Indonesia sok ya
So, ibu rekama, kenapa? Karena kita berada pada zona yang kita sebetulnya Pak dapat ibroh. Batur mah tinggal ku Allah di pasihan musibah, teh di pasihan heula wartos, urang mah di wartosan heula tah ceuk Allah nih. Dat wal ardi dati sod wa ukhrijatil ardu asqalaha. Anda berada pada daerah-daerah yang rawan, siapkan amal terbaik. Naon margina, daerah eta mah wayahna di munggu ge bakal keuna. Ya, karena itu aspek yang pertama. Malah ada informasi duka bener duka henteu. Ayeuna tos seueur monyet anu kakarota ayeuna. Mun tos salungsur Pak. Jadi ada monyet ayeuna teh saurna teh duka daerah mana simkuning ninggal ini sudah mulai kerak turun katanya. Di Bandung, ini di Bandung Pak. Ini di Bandung katanya informasinya. Enggak tahu ini. Cuman saya belum sampaikan kena erek bener rek henteu. Lamun sato geus turun di gunung eta teh dua hiji aya gempa, nu kadua gunung bitu. Sakitu. Kenapa? Karena di antara tanda alami yaitu ketika akan terjadi bencana apabila binatang sudah keluar dari tempatnya. Lamun badai tsunami si laut teh sok kadararat Pak. Lamun badai gunung bitu sareng badai gempa sok aya sasatuan anu tarurun. Ayeuna teh saurna seueur monyet anu lalungsur. Bukan mana itu nu kajadianana walau alam bisawab. Tapi urang kudu siap-siap. Kenapa? Karena binatang itu memiliki naruyah alami yang dia dapat mendiagnosa keadaan dalamnya bumi. Punten, saur Rasulullah, siksa kubur bakal kadangu atau seluruh makhluk ilah sakola ini kecuali oleh jin dan manusia. Makanya kalau ada orang yang disiksa kubur, itu binatang bisa mendengar itu. Apalagi kalau ada bencana. Hartos saya namanya. Hartos. Namun sababna lamun badai aya bencana, satos sok kahararana. Kemudian di laut kalau ada mau tsunami itu kemudian ikan ke darat. Sabab sato mah apalin jerona bumi. Pakai apa? Insting naluriah. Ini sangat hebat. Dan ini terbukti hadis Nabi sesuai. Siksa kubur pun itu terdengar oleh binatang. Ya, mudah-mudahan lah teh nanau. Ngan ieu monyet terus mulai kalian terus mulai tarurun ya. Ya. Nyari monyet anu hakiki eta mah. Anu majaji geus loba anu tarurun ya. Cuman monyet majaji teh anu akhlakna siga monyet kalau geus loba eta ge. Ya. Anu teu kakarwas gitu kan nya dina dunya tapi tara ibadah eta teh monyet gitu teh. Ya. Ngan moal disebutkeun jeleumana mah. Tah gitu. Mata ibu tinggal sato mah hebat menggunakan naluriah alami namanya. Tak tong anggap di entek enteng. Lamun di bumi sok aya ucing, mun aya bangsat kucing sok kuda. Jol ngorotak gitu kan ya. Kenapa? Karena dia pakai naluriah alami, begitu kan? Kalau kita punya kambing, Bu, kemudian ada penjahat si kambing sok gegedor ya teh. Naon sababna? Dia pakai naluriah alami. Masalahna nu boga domana kasarena tibra sakitu doma gegedor teh kadeh ngewe anggar ka bangsatan. Ya, padahal itu sudah punya sinyal. Dugikeun kanu ngantunkeun we keur disiksa ku Allah, Bu. Eta teh ka kuping Pak ku itu ku sato mah. Tapi tong ngahaja mawa hayamnya ya. Bisi ibu ngahaja hayang nyobaan cenah salaki abdi keur disiksa teh cenah. Kamari cenah maot tos saminggu nyanak hayam. Hayamna lu atuh turunkeun di luhureun kuburan jo ngagajeung hayam teh. Alah sia salaki abdi disiksa lain kitu. Lain kitu carana. Keun we anu alami entong ngahaja mawa domba kalau nah ibu nyanak hayam da pun najirna ka kumpul sok ngadu hayam. Di luhur hayam, di luhureun kok sanes kitu. Dia biasanya ada binatang, itu hebatnya. Wallahu a'lam bishawab. Ini luar biasa. Ya. Negara-negara yang ada seperti itu tinggal la takum sya'ah, tidak akan terjadi kiamat kecuali kalau Ka'bah hancur. Makanya Jazirah Arab itu lempengannya berbeda dan kecil kemungkinan Arab Saudi akan gempa. Namun margina kan aya Ka'bah. Lamun di Arab Saudi aya Ka'bah, lalu gempa, lalu Ka'bah itu hancur, kiamat. Manusia akan menghadap kiblat ke mana? Karena yang dihadapkannya sudah tidak ada. Makanya Arab Saudi dan Jazirah itu tidak rentan. Kenapa? Karena daerahnya ada Ka'bah. Itu sudah diberikan oleh Allah sinyal. Urang reka daerah itu urang para indah ieu ka Arab. Daripada dipametingan dirinya. Dibangun asara riwang itu di Bandung jeung reka daerah itu ibu. Nya urang itu ge mun pre ka daerah ieu. Nya liburan teh ka daerah ieu dan nikmat. Karena kalau orang mau mati tidak perlu harus pindah tempat. Fi burujin musayyadah. Anda berada di lekukan batu ini untuk menghindari mati. Cekalo kudu maut.
Dan kudu disiapkeun nama lain urang initna, tapi urang geus boga amanah. Naon pindah kanu teu gempa ge Bu, ari di ditu amanah goreng keun. Naon sababna? Karena ini kunci bagi kita. Kartos ayeuna mah. Jadi tong postingan atuh para ruguh tos hiji karena kita rawan bener. Indonesia adalah negara atau masuk ke dalam kategori negara yang emang frekuensinya seperti itu. Ya lini saketika ini teh tos 267 guncangan teh kasar kararaos penduduk teh tos 267 enggak dinten aya we. Mung urang teh karaos eta teh sesa. Eta hijinya Bu. Ya. Hiji alhamdulillah. Tah kamari ku sieun Covid kabehanana. Salarian kabeh alpek teh maot nama kajejeg. Ana sieun Covid urang teh sagala diterapkeun geulanya masker 3 lapis. Make face shield di sarung tangan, di sarung kaki, di budak awakna. Unggal dicek suhu 37 nya da kakak batu. Tong boro-boro jelema nang kage asap. Apek teh tijalikeun maot nanti tijalikeun berarti lantai 8 maot tuh. Ya sudah kumaha tuh, pada teu hafal atunya. Teu hafal atuh. Kenapa? Karena kita tidak mau. Kita sering lihat postingan-postingan orang yang lagi nyanyi geletuk didinya, aya nu sujud geletuk didinya. Aya anu tadina yang panjang umur sesepedahan, begitu nanya PT jantungna beak. Naon sababna? Heuda aki-aki aku. Nah, heuda cek Allah teh aku da kumaha, da geus kudu didinya. Kita tidak tahu. Fi burujin musyayyirah, sampai Anda ke liang apapun itu tetap kalau mati akan datang, akan diberi malakul maut. Yang kedua, musibah itu akan diturunkan karena ada ulah manusia. Emang ada, tapi kita tidak bisa memprediksi apakah orang itu, nggak tahu. Wa ma asobakum min musibatin bima kasabat aidikum wa ta'fu an kasirin. Surat Asy-Syu'ara ayat 30. Emang ayat Pak, ini dari perlakuan manusia bahwa bima kasabat aidikum itu ada dua. Satu, karena manusia yang merusak bumi. Yang kedua, karena manusia itu maksiat. Seperti apa? Kaum Nabi Lut. Ya, kaum Nabi Lut itu disiksa oleh Allah. Itu ditenggelamkan. Dikitu ku Allah diberi gempa. Kenapa? Karena mereka emang maksiat. Jelas etama. Kemudian kaum Nabi Nuh, sami Bu. Kita mau menyimpulkan, nah orang itu gitu terang orang mah. Tidak tahu. Kenapa? Karena ada daerah yang disiksa ataupun yang diberikan bencana oleh Allah, anu maksiat nama lain urang dinyana, anu ngararadon aya eta aya dina hadis. Ada satu daerah yang mereka orang-orangnya soleh katanya, penduduknya soleh, tapi oleh Allah diberikan musibah karena aya jami anu ngadon maksiat di tempat eta. Di mana we nu marasiatna teh? Urang dinyana mah bala lagi. Begitu ada musibah Pak, ada bencana, semua penduduknya habis. Naon margina? Da moal bisa dipilih, geus aya musibah mah, nu soleh jeung nu teu soleh ge beunang kabehanana. Ya. Manya cek Allah teh da payahna nya salaweh sok mangarali heula. Engke dinten Senin bada aya gempa, hari ini teh lah ngabring. Beureun anu teh soleh teh nanya teh bade kamarana, di wartosan geus. Aya bade aya gempa Senin, atuh milu abdi jadi eueuh kabehanana. Ya moal kitu atuh hari Ibu, semua akan terjadi, akan kena. Semua akan kena, ya. Sakapeung Pak bunya aya tatangi we soleh terus ngantunkeun urang gini lu sedih atuh nya padahal teu aya hubungan tapi nah jauh milu cenah ni kayung-yung cenah si bapak eta ngantunkeun keur mah bager cenah geus kacipta we cenah masjid deui si bapak eta mah tuh naon sabab ngalebar teh aya deui jami teh bu tinggal gletuk maot alhamdulillah si eta maot nah hayam insyaallah ada nogan aya si eta mah teu kaum nogan bangsat hayam tapi kumaha da bagiannya begitu orang kan respeknya begitu so mantak bujami teh Pak lamun dikantunkeun teh nineungna naon ka urang teh nineungna naon ulah nepikeun ka nineungna teh anu teu pararuh tau Ibu mata kamari simkuring nerangkeun kan ibu-ibu teh aya ucelak kaclok aya ucelak keclok ya, anu ucal kacelok mah sehat, anu ucal kecelok mah naon? Loba hutang. Alhamdulillah pun bojo mah Ustaz bahagia, naon kacelok-kacelokan. Tuh. Ustaz abdi mah pun bojo rudag naon ucal kecelok wae cenah. Tuh. Nah, jadi kita mensikapinya seperti itu. Itu yang pertama, yang kedua. Yang kedua emang ada apa? Ada ulah manusia, tapi kita tidak tahu. Kita tidak tahu. Yang ketiga Quran, surat Hud. Ayat 22-23. Ini hebat ini Pak. Allah mempresentasikan musibah di dunia itu karena faktor apa?
Hud 23 atau 22 23 apa? Wama asoba minkum, ya, wama asoba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum. Kata Allah, di sini diterangkan min qabli an nabro'aha. Kata Allah Subhanahu wa taala, sudah fi kitabin min qabli an nabro'aha. Ini sebagai terpaan bagi kita. Inna fi dzalika 'alallahi yasir, menerpa hidup kita. Jadi lamun dina ieu mah Pak, Bu, lamun dina ieu mah ieu teh Bu, si besi teh lamun hayang jadi bedog kudu dikitukeun. Jadi teh kudu kitu lah. Sok lamun urang jadi mahal tina besi gular goler bakal jadi ratusan ribu, kudu dikumaha, diterpa dulu. Manusia juga mah. Manusia kalau ingin mahal harus diterpa dulu ya Allah. Kata kayak jalmi sahabat Rasul ataupun ayat jalmi payuna Rasulullah, ya Rasulullah amanah katanya. Saya orang yang beriman, kata Rasul. Moal waka disebut iman lamun can diuji ku Allah. Jadi ujian manusia itu menguji keimanan kita. Tah ieu buktosna ku Allah taresnya. Jadi aya musibah teh Ustaz naon? Aya musibah teh naon Bu? Menerpa hidup kita, tong ngeunah teuing hirup hiji waktu mah bakal keuna. Lamun urang ningali caroge batur maot hiji waktu mah bakal kaalaman ka urang. Lamun Bapa ninggal bojo nu sanes ngantunkeun hiji waktu bakal keuna ka urang. Duka nu mana nu panggeulana ngan hirup mah ngagilir sarua jeung musibah, nikmat ge ngagilir sarua jeung musibah sakit. Kartos aya namanya. Ada teu berat teuing nya. Da ngagilir atuh hirup mah. Sigan urang mararawal wae teh. Nyara rentengnya. Jauh abdi masana naon da tuang lagi 4 sehat 5 sempurna. Ini dahar 4 sehat 5 sempurna tapi ririwit malahan anu burus beres ngadon panjang umur. Ditinggali teh teh maot-maot sasegitu burus beres. Kenapa? Karena bukan seperti itu. Lalu kemudian Bapak Ibu, musibah itu untuk apa? Musibah itu untuk apa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan satu, ya, yang pertama. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ma yazalul bala, tidak pernah terjadi musibah bil mukmini kepada orang mukmin hatta yalqallaha, kecuali dia akan bertemu dengan Allah, yaitu dalam keadaan apa? Dia sedang wama alaihi khati'ah, dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Hiji eta takeunnya, hiji heula Bu, tinggalnya lamun aya jami keur mapah tijalikeun. Kemudian jempol nate bareng urang teh alhamdulillah ya Allah, Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf bi khairin minha. Ya Allah, mudah-mudahan ieu teh abdi teh loba dosa ku syukur, ieu singgah jempol tijalikeun kitu atuh. Iparatan dosa eta teh. Nya, ibu keur dibonceng ku tukang ojek. Dikersakeun ngagero Pak motorna. Ku brag teh seep lalaina satengahna. Tong malotot ka tukang ojek gitu. Da sarua tukang ojek ge mana sanu hayang nyilakakeun atuh. Ku ibu teh, ujang nuhun geuningan. Ibu aya musibah, buat ieu teh keur ngahampura dosa ibu. Salami ieu loba beungeut anu loba pidosaeun. Tah geuningan ku Allah ngahaja ieu teh disusut kana aspal. Tah ibu jadi 11 jadi kieu. Cek tukang ojek teh, atur nuhun Bu atuh kayak kagok satengah deui kitu. Nuju gitu. Mata kapunggur emut kene pun guru nyebatkan, kalau Anda sakit kaki maka Anda berdoa, maka Anda berikan bahwa itu sedang mengkiparati kaki yang sedang Anda lakukan bahwa ada dosa. Ketika sakit tangan, ibu nujuna dapat jedut teh waos nyeri dikersakeun eta sakitu dahareun teh pingeunahkeun. Tah eta satengahna teh beak cik urang teh pada akhirnya beakeun heula we nyeri huntu teh da teh cek alot teh kudu nyeri waos ayeuna. Ibu bapak langsung berbicara, alhamdulillah ya Allah. Mungkin banyak ucapan-ucapan saya yang menyakiti hati orang lain sehingga saya dikasihkan gigi ini. Nu saur Allah lamun kena musibah eta teh keur nyiparatan dosa urang. Sampai dia mengatakan dalam hadis qudsi, nanti dia akan bertemu dengan Allah dalam keadaan bersih seperti bayi. Kata tinggalnya ngarantunkeun lamun anjeunna nuju saleh mukmin beres Pak, bersih dosa. Nya, otak sahabat mengahaja, lamun aya perang teh ngahaja ini, nya. Ieu mengajar udah mengajar nyumput. Di bejaan pengajian teh, cik ngaji geus ngaji deui gitu. Tinggal siapa? Kenapa? Itu yang pertama. Yang kedua, ini paham dulu ya.
dipahami dulu supaya nanti nyambung semuanya. Ulang dari sini regreg, ulang cili doakeun. Kayak kusim-kusim pasian doa nu terakhir. Ya. Bagaimana doa orang yang dia diselamatkan oleh Allah dan orang yang belum kena? Apa yang harus kita lakukan kepada Allah? Nanti ada doa yang Rasul ajarkan kepada kita. Yang kedua, kenapa ada musibah? Man yuridillah khairan yusib minhu. Siapa yang ingin oleh Allah diberikan kebaikan dan harta yang banyak oleh Allah, maka Allah kasih musibah dulu. Ada bu? Dua ya cek Allah tanya. Lamun jelma rek jadi soleh diberi musibah dulu. Lamun jelma rek jadi beunghar diberi musibah. Lalawora. Kayak lamun ibu ka musibahan teh, ulah wakajol nyalahkeun. Buating ibu terek ditaikeun derajat kasolehanana. Bapak buating rek diberi harta nu berlipat ku Allah. Cing tenang heula atuh. Tuh, saya ada jamaah ini. Ustaz, sekarang saya punya 13 konter. Yaitu saya 13 konter. Tadinya ketika ada suami saya tidak pernah katanya berpikir untuk jualan kue. Tapi begitu suami saya meninggal, di calan dugikeun kaina 13 tokona. Satos carogena pupus. Aya keur aya keneh mah teu kapikir nyeun eta dijualan. Begitu maot langsung kapikir ngajualan eta. Ayeuna buburialan usahana. Ibu rek ngadaraguan heula maot. Pak, kenapa? Bukan begitu. Aya kemungkinan ku Allah teh diuji heula eta terek dibeungharkeun. Bade dibeungharkeun, tinggal kamari da ku Covid jelema teh loba nu beunghar ongko ayanya. Kasim kuring di ondang naon nyicalan acuk koko dugikeun ka luar negeri. Anjeun mah calik di bumi pada mah sabaraha? 38. Abdi mah usah nuju teh can Covid mah usahana nu hancur wae ayeuna musibah teh hiji waktu mah keur naon rek mere harta keur. Pernah dengar ketika ada bencana di Jogja itu kan ada Gunung Merapi, semua kan habis seluruh rantah Pak. Sekarang gimana itu tanahnya? Sekarang tanahnya mahal. Kenapa? Karena satu area itu ternyata pasirnya itu berapa meter ke bawah dan itu tidak habis-habis. Dan daerah sana sekarang subur luar biasa dan harga tanahnya sekarang naik ratusan kali lipat. Naon margina dibaleungharkeun tinggal yang deui. Kartos ayeuna mah nu kadua jami jadi soleh ku musibah sok. Jadi bageun kan. Can aya musibah mah noyon we. Jebret deui ku musibah jol. Ya Allah, kakara Allah teh karasa di mana gering sakitu. Can gering mah leuleugitan Allah teh. Dedamang emut ka Allah. Itu ya mudah-mudahan ini ibrah bagi kita. Yang ketiga. Kenapa Allah turunkan musibah? Yang ketiga adalah apa? Sesungguhnya min idomil jaja ma'a idomil bala. Sesungguhnya Allah illa ahabba kauman ibtalahum. Kalau Allah mencintai seseorang, Allah uji dulu. Kan ibu lamun Allah rek dikacintai dijami, diuji heula ku musibah sakitu we. Diuji heula ku musibah Pak. Tinggal Nabi Ibrahim mika cinta ka Allah, diuji heula musibah luar biasa Nabi Ibrahim. Kemudian apa? Setelah itu Nabi Ibrahim diangkat oleh Allah. Jadi kesimpulan saur kuring bapak-bapak ibu-ibu, hebat Allah di pasian musibah teh. Hiji naikeun darajat urang, anu katilu urang teh buating langkung soleh, anu kaopat, anu kadua punya, anu katiluna buating urang teh bakal diagengkeun milik Allah Subhanahu wa taala. Kantun ayeuna urang anu salamet ngadoa doana ieu. Allahumma rahmataka arju wala taklibni ala nafsi torpakata aini wa aslih li syai'an la ilaha illa anta. Doanya itu apa? Baru percaya diri we ada apa? Allahumma rahmataka arju wala taklibni nafsi torpaka aini wa aslih li syai'an kullahu la ilaha illa anta. Lah sekali deui awas tong diulang-ulang deui nya. Allahumma rahmataka arju wala taklibni nafsi torpaka aini wa aslih li syai'an kullahu
la ilaha illa anta. Apal Bu paling itu? Paling dia? Ya mau satu juta karya gitu. Tidak mesti sawios tenanam. Dan penting mah sumanget nah kene da moali talal. Sawios anu apal ke di-sharekeun nya. Ke di-sharekeun. Enteng Pak doana dangukeun heula ieu terjemah. Allahumma ya Allah rahmataka arju. Aku berharap rahmatmu turun dari setiap kejadian itu. Ya. Wala taklifni nafsi, ya Allah torpaka aini, jangan kau bebankan kepada aku sesuatu yang belum aku pernah menanggungnya sekejap mataku katanya. Jadi kalau nyuhunkeun lamun bade masihan teh ya Allah ulah anu abdi teu mampu sakitu nya. Sok Pak urang teh apa kejadian ke kapayun nyuhunkeun ka Allah Bu, mudah-mudahan ya Allah ulah anu teu mampu abdi mah suhunkeun teh anu abdi mampu we ya Allah nya. Mata geningan eta nyumput doana Pak, nyumput doana. Wa aslih li syai'an kullah ya Allah bereskeun sagala kahirupan abdi kullahu sadayana la ilaha illa anta, tidak ada ilah kecuali engkau ya Allah. Pak ini doanya regret mangga we nyahakeun ka Allah. Naon margina syukuring kita terang naon pokona mah aya nama ikhtiar we. Semaksimal mungkin lakukan yang terbaik karena kita tidak tahu akan yang terjadi selepas ini akan terjadi apa-apa. Mulih ti dieu, ibu mulih ti dieu teu kudu sare mutana naon. Atos urang doakeun anu kena musibah mudah-mudahan sing kagentosan melangkung sae engke di akhirat dikempelkeun jeung jami-jami nu saroleh. Tidak perlu ada pikiran apapun karena hadis ini persis bergandengan dengan 3 kejadian yang sedang terjadi sekarang. 1, diqabdil ulama. Yang kedua, gempa. Nukatilu wa yataqarrabuz zaman. Nanti manusia semakin cepat dalam melakukan sesuatu. Persis akan diresmikan kereta cepat dari Bandung ke Jakarta 25 menit. Ya, kemah di Bandung ke Jakarta 25 menit. Kenapa? Wa yataqarrabuz zaman. Engke hiji waktu jelema teh gara rancang sagala. Set. Oke. Kita ini nyambung kita hari ini teh. Nyambung kita Bu. Jadi engke mah jauh teh ka Jakarta teh 25 menit dangannya kereta listrik. Nya, mali saurna ieu mah informasina bade nyiptakeun pesawat anu engke teh ka Arab Saudi mung 4 jam satengah. Nu biasana 8 jam. Geus kabayang eta diukur pesawat 4 jam satengah ka Arab Saudi. Ya, duka naon maksudna, duka naon beredunya, mudah-mudahan itu ujian di Allah beredunya. Emang karena jami ayeuna mah da gara rancang Pak. Di payun mah tuh uang teh tuang sapini teh lila, ayeuna mah teh piring teh digancang di sepeak. Nya jelema ayeuna mah. Nya gitu. Bapak eta sosial deui, mun asa teh karasana gitu. Ya kabungkeun mah tuh tuang dibeuweung lagi dia sabaraha kali 30 kali dibeuweung dituang lagi dino digayem lagi. Ayeuna mah aya ditelegah atuh Pak. Nah, jadi anak itu tos gara rancang, ibu tinggalnya tinggal jajanan wae nama digaresek, gesek, aing mah tinggal karena tol gesek, jajan cilok gesek, jajan dia gesek, alhamdulillah. Jadi itu nabi terus dijelaskan hiji waktu materi kiamat tenang, itu waktu teh asa enggak, tersimpul ciken ya, tuh misi pengawasan di dia, dasasan lama, saurna teh atau 1 tahun Ustaz. 1 tahun rasa si kene tuh tinggal kamari penak di ditu ayeuna geus penak deui. Nah di pusat tujuan atas robah ibu-ibu asa ngarobahan. Nya jeung bapak-bapak nya usah pasaan wae teuing lagi ibu nu ngolotan kitu we. Ya, ini dah anu dagancang atuh, dagancang. Panusa sok ranjeun, baheula mun hoyong geulis kan ibu-ibu teh ngangge naon, ngangge tomat, ngangge bangkuang, ngangge bonteng. Teu dalila eta teh geulis teh, tah udah tomat jeung bangkuang bulujakeun dipakekeun ka geulis. Nya tulila atuh pan geulisna teh. Ayeuna mah tinggal ngangge naon ayeuna krim, ayeuna mah krim pagi, krim malam, siang-siang black on. Beda ayeuna mah gancang tinggal digitukeun atuh apa nage bonteng mah pan dia sapoe saputing atuh Bu. Jadi salah kita gua penting teh ningali asa ujakeun bungkus.
Da ayeuna mah tinggal ibu moal ayeuna mah. Tah ayeuna nu langkung cepet deui wa yaqrabu zamana. Ngagekeun ge ulami waktuna 5 menitan. Ayeuna anu kulasar. Kinclong langsung Pak. Betul ini langsung do. Karang banget deh. Dalam di laser 5.800.000. Pangaos. Suntik laser set langsung. Tinggal murang kali Pak disunatan. Di payun mah disunatan 2 bulan getihan kene. Ayeuna mah sajam tinggal geus jajan udah kayeuna jam 7 disunatan jam 8 geus lumpat nangge lasak segala lancar ayeuna udah tinggalnya tinggal punya ibu-ibu kayak di laser saurna ada khusus untuk pantat supaya melendung kayak di laser eta begitu laser nabe nya monoyot ikut ini ari anu gaduh hartos mah meureun punya tiasa wae ari urang nu teu boga duit kumaha balik deui kana bonteng jeung kana rujanya jeung kana tomat gitu jadi itu nuju ngejar waktu gitu nuju ngejar waktu jam sakit karaos Pak apungkul masih kuring mun keneh ngaos teh teng enjing pernah di sonten ayeuna mah ngaos teh Bu dieu cek geus ditu di cek di dieu asa cara rancang gitu teh jeung duit teh bagi PH kana nya da baheula mah SSE banyak artosnya tinggal ku gaji 1 juta da SSE kan tuh ayeuna mah 1 juta moal lila ngicep asup ka supermarket ayeuna geus beak deui we teh naon lagi kan gancang beulieuna na loba da baheula uang beulieuna na matak duit teh awet we meulieun tanah meulieun tinggal di kebon ayeuna mah kebon tanah geus harese kabeulieun naon margina itu wa yaqrabu zaman sok ibu maksud dia sok peserat mari calan ngarah bararuna yang sehat aya tinggalnya aya madu aya uap cengke aya bicalan sebelah ya suke sadar no asin bubur sadayana sok sosis sok peserat jadi ngarah bunga balik di dia naon jadi sodako nah eta ibu bapaknya kalau saya cekap didoakeun ku ustaz mudah-mudahan cingkangin rahmat mudah-mudahan ke kepang deui dina hiji waktos anu urang panjang wiswa husnul khotimah eta we mangga wilujeng PJ anu bade neraskeun pembangunan madrasahna mudah-mudahan pasien kalancaran urang dukung usadayana aya rezeki mangga titipkeun kanggo ngajagi ilmu-ilmu para ulama sakitu anu tiasa kapihatur hatur nuhun anu parantos adeudeu acara ieu mudah-mudahan kayak ditepangkeun deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين